lamun loba apa negatif thinking, negatif feeling atau suudonnya berprasangka buruk, itu mah berarti negatif energi. Masih didominasi ku setan hirup urang. Urang mah dikrullah, dikrul anbiya wa dikrul sholihin. Senjata hirup urang mah eta. Dua dikrullah melalui talqin dikir, urang dipaparinkeun ajaran amalan dikir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua dikir. Dikir jahar anu dikir hopina. Kade tata carana bagaimana pangarsahabat praktekan bagaimana. Sabab diri mulai wudu sampurna, pelaksanaan dikirna ya, dimulai irama oge gerakanana harus sesuai petunjuk Tuan Syekh bihada zaman. Sabab eta teh sanad, lamun teu kitu carana moal optimal hasilna. Jadi diperhatikan pisannya, eta sanad hirqoh dikir urang mah. Nu sabab nu ngajadikeun dikir urang teh dikir khusus ku sabab urang ikut tata cara Syekh bihada zaman. Urang dapat surat izin mengamalkan, mengamankan, melestarikan ajaran amalan dikir ieu teh ku sabab aya guru agung pangarsahabah ayeuna. Berlaku ketika Syekh masih hidup. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil atiyah, wassalatu ala khairil bariyah wa ala alihi washabbihi nufusi zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladzi la nabiyya ba'dah. Hadatul masyayikh Jami'al Silsilah Tariqah Qadiriyah Naqsabani Mansurialaya, wabil khusus alim al-alamah Bahrul Fahamah wasil ilallah akmal insan kanil bihada zaman. Hadrat saya pangasabah Al-Fatihah. Ya kenapa? Hadapan para dai-dai balik-baligah, para pengurus madrasah plus raudhah dengan Surya Senarasa, khusus pemangku manaki Bapak Haji Dani keluarga besar, Allah berkahi selalu sisa usia kita semua dengan soleh-solehahnya, sehat, sukses, kaya raya, bahagia, diberkahi kesehatannya, diberkahi rezekinya yang halal melimpah ruah, diberkahi ibadahnya, berkah karomah pangarsahabah. Al-Fatihah. Guru Agung Pangarsahabah sudah menyuruh ya, meminta Haji Dani untuk manakib di sini setahun lalu gitu. Alhamdulillah baru terlaksana pada malam hari ini manakib perdana manakib, dan selanjutnya mesti istiqomah ya, sebulan sekali melaksanakan manakib. Pangarsahabah menyampaikan Abah bahagia para Iwan meramaikan manakib di Sinarasa, tapi Abah juga bahagia kalau di rumah masing-masing diramaikan dengan manakib. Karena manakib itu adalah senjata sekaligus alat untuk bersih-bersih rumah, bersih-bersih tempat,
di mana saja kapan saja. Yang setelah mana pakai manakib itu beda medan energinya, medan energi dan vibrasi aura. Medan energi imah rumah yang atau tempat mana saja yang belum pakai manakib, kalau orangnya punya kepekaan batin ya pasti merasakan suasana yang beda we imah anu geus encan pakai manakib, tempat yang belum manakib, makanya pengersa sampai keras kan. Di mana wae bangunan anu can dipake manakiban eta bangunan teh meskipun agreng gedong sigong hade dangong, lantainya emas, jendela tina perak, bertata permata, ai can dipake manakiban can anggeus bangunan teh. Nah, jadi ya teh dalam rangka terus seberat lami ya ditinggahi terus berapa tahun ditinggali dia teh 10 tahun 10 tahun jadi selama 10 tahun can anggeus nganggeus kan penting ya nganggeuskeun ku manakib gitu. Makanya oleh pangersa Abah mah tempat anu tos dianggo manakib mah mung bisa metong dijual kecuali kaihuan deui supaya dipakai manakiban gitu. Di rumah nunggus di pakai manakib mah jangan dijual atau paksa. Mudah-mudahan tong dijual bertambah rumahnya gitu. Jadi aya soal medan energi dan vibrasi. Medan energi itu terkait dengan hawa sing sanu masuk ke sebuah tempat yang istiqomah, tempat manakib beda. Lebih hidup, lebih haneuten gitu ya, ngerasakan orang-orang yang sudah terbiasa dan punya kepekaan rohani ya, merasakan suasana yang hayang we balik di ke rumah. Aura vibrasi teh. Makanya pangersa Abah mengatakan aya rumah anu candi lu cari pakai mana gitu disebut rumah mayat ya. Kapan namanya di rumah sakit itu ada bagian section untuk tempat apa nyimpan mayat ya, kamar mayat. Jadi kamar mayat pan tidur itu anaum maut, tidur itu saudaranya mati. Di kamar teh tempat kamar mati. Makanya orang dilatih kok pangersa Abah sare teh sasarean paeh ge papa paeh sare belajar apa fisiknya mah tapi teh sare peureum peureumman peureum hayam di mata peureum tapi hatena mah hirup. Jadi orang mah tiada mah hirup teh sare sasarean jeung pae papa da urang mau moal pae saya nu geus ditakin belajar dikir moal ngalaman pae saumur hidup terus gitu moal pae hirup terus salawasna hayatan abadiatan teh. Jadi urang mah hanya bedana hirup teu make raga deui gitu. Can nu geus mendapatkan ini mah tinggal meninggalkan dunia itu meninggalkan raga. Hirup teu make raga deh sebagaimana dulu orang teh hirup teh aslina orang teh hirup teh teu make ieu teu make gitu di alam keabadian. Jadi kematian itu anu kurang di batur sebut maut teh hanya panto kaasup masuk ke gerbang kehidupan anu abadi. Hirup urang mah geus hirup. Di ayeuna pan geus dihirupkeun urang. An-nasu niyam damatu intabah kata pangersa sabda Kanjeng Nabi Muhammad, manusia sakabehna tidur. Ketika meninggal baru sadar urang mah geus dihudangkeun. Kusaha kudu teu sare
Emang aya carita nu sare ngaudangkeun nu sare? Oh. Nu ngadengkeun nu sare pasti nu teu sare gitu. Terus teh nu teu ngalah teu sare. Urang mah jiga peureum matana mah latihan kan mati peureum. Meskipun ngagoher ya. Da urang mah eta mah untuk mengelabui setan we eta mah. Da teu sare kadenge kayak gitu. Ya. Nah, jadi urang mah semua jadi dunia panggung sandiwara. Nah, jadi hanya melaksanakan tugas-tugas kita. Nah, jadi manakib teh dalam hal ini sekarang dalam rangka mengubah medan energi. Insya Allah, dan harus kita yakini bahwa para penghuni kediaman yang sudah dipakai manakiban mah kehidupannya positif. Jadi mengubah energi negatif ke energi positif. Sebab wujud hadirna setan malaikat dina kehidupan orang, dina diri orang, dina lingkungan kehidupan orang teh berupa energi rasanya. Nah, energi teh berbentuk bertelur dalam pikiran dan perasaan orang. Lamun medan energi na positif, maka hirup orang didominasi ku pikiran positif, perasaan positif. Selalu baik sangka, selalu positive thinking, positive feeling. Lamun loba positif negatif thinking, negatif feeling atau suudonnya berprasangka buruk, nah itu mah berarti negatif energi. Masih didominasi ku setan hirup urang. Nah, salah satunya mana gitu? Dikrul anbiya dalam bahasa ininya. Jadi urang mah dikrullah, dikrul anbiya wa dikrul sholihin. Senjata hirup urang mah eta. Dua dikrullah melalui talqin dikir, urang dipaparinkeun ajaran amalan dikir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua dikir. Dikir jahar anu dikir hopina. Kade tata carana sebagaimana pangarsahabat praktekan bagaimana. Sabab diri mulai wudu sampurna, pelaksanaan dikirna ya, dimulai irama oge gerakanana harus sesuai petunjuk Tuan Syekh bihada zaman. Sabab eta teh sanad, lamun teu kitu carana moal optimal hasilna. Jadi diperhatikan pisannya eta sanad hirqoh dikir urang mah nu sabab nu ngajadikeun dikir urang teh dikir khusus ku sabab urang ikut tata cara Syekh bihada zaman gitu. Jadi urang dapat surat izin mengamalkan, mengamankan, melestarikan ajaran amalan dikir ieu teh ku sabab aya guru agung pangarsahabah ayeuna. Pangarsahabah sering anu ngingetkeun ka urang saneunanya. Jadi surat izin SIM 3, SIM 2, SIM hiji, SIM 3, surat izin mentalkin bagi para wakil talkin eta mah. Dan SIM 3 adalah surat izin mengamalkan, mengamankan, melestarikan ajaran amalan percaya ya. Itu teh berlaku ketika Syekh masih hidup di masa Abah Anom sama para wakil talkin. Ketika Abah Anom masih ada, SIM-nya berlaku tuh surat izin talkinnya itu. Namun ketika pangarsa Abah Anom berpulang, detik itu juga sudah expired gitu. Tidak berlaku lagi SIM-nya. Tidak ada lagi nu nyambungkan kali SIM pangarsa sampai dimati kayak mati udah. TV mati. Udah mati. Kabeh atau sahawae hirup deui. Oke talkin dalam SIM hiji. Di masa itu hanya 2 orang kan, saha Abuya Kiai Muhammad Saleh Muhtar Hajat Arifin sama yang di Purbolinggo. Kiai Saifullah. Itu belakangan. Jadi SIM
anu melanjutkan anu masih berlaku, anu diperpanjang, itu pun ada periodenya. Itu adalah hanya 2 gitu. Karena apa? Diperpanjang karena nyambung kepada penerus. Begitu juga SIM 3, mengamankan amalan zikir, khataman, manakiban, salat sunnah. Kekhususannya berlaku hanya ketika Abah meninggal, sudah semua kembali ke makam. Baru nyambung deui anu berlaku di SIM 3 itu ketika ikhwan-ikhwan anu ti masa Abah nyambung ka penerus itu pangarsa Abah Aos. Nanti juga seperti itu. Ya, pangarsa Abah panjangan usia dunia. Begitu pengusaha berpulang, SIM 1, SIM 3 stop, expire, tidak berlaku. Anu pengen berlaku kudu nyambung langsung ka penerasna, nyambungkan rohani ke beliau. Siapapun itu sudah ada kan namanya di box kata pengasah sudah ada. Kita tidak perlu siapapun dia, kita mesti harus ikut karena itu adalah pemanjang usia kekhususan amalan urang. Sahawai eta ngaran anu dina box eta namana eta teh nu rek panjangkeun SIM 1 SIM 2. Jadi nu ngahususkeun dikir urang teh makana nu penting nang urang robi to ka pangarsa Abah teh. Itu keur dikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cara dikir urang teh robi to teh urang ngamalkeun cara bagaimana pangarsa Abah mengamalkan amalan ieu. Teh tuh. Jadi sabab teh urang nyambung ka pangarsa Abah. Robi to nya ngaitkeun hate ka pangarsa Abah. Beda sok. Urang dikir teh ngaitkeun hate ka pangarsa Abah. Dimulai dengan anggap ya meskipun kata pengarsa itu adalah ingat wajah guru. Tapi dimulai dari ingat wajahnya. Ketika bayangkan lagi di harapan orang keur sasarangan sareng pangarsa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beda sok. Dikir anu disambungkeun ka pangarsa Abah. Jeung teu. Amun teu mah ngeplos juga. Begitu. Beda sok. Nah jadi gitu. Jadi manakiban orang sekali deui ini adalah gaib. Kembali topiknya karena topik perdana manakiban orang kita. Manakiban teh penting ke orang semakin banyak kan kualitas amalan. Toriko qadiriyah Naqsabandiyah Matsuriya mah ya di kualitasnya. Kata bangsa apa gitu. Dikir makin ser dikirna makin khotaman makin ser makin sae manakiban makin ser makin sering makin sae keur urang hirup urang. Nah khusus manakib urang teh mengapa urang kedah istiqomah ya manakib urang teh mun istilah aya keur masa Covid aya naon teknologi Zoom nya. Zoom. Jadi urang keur manakib teh urang teh keur nge-Zoom. Zoom teh naon pertemuan virtual. Perjuan maya sareng saha? Sareng saha urang teh keur ngumpul ngariung, patepung laung, pamprok jongok, patepang wajah sareng saha? Sadaya nami-nami nu aya dina tawasul hadir di dia. Di sadaya nami-nami ahlu susilah arwahul muqaddasah ruh kudus nu aya dina khotaman nu disebatkeun ku nu ngimamin eta tawasul nu keur khotaman sadayana hadir di dia patepung hadir ngenal di kayak manggil nyambat keur nyambat urang keur khotaman baca tawasul teh urang teh keur nyambat ngulem marantenanana kanggo hadir di dia sareng urang ariung
Karena ngula menu nyebat pasti manggil saha ngundang urang itu. Abdi ka dia kan. Oh iya. Oh. Dia gitu, persis gitu. Oh ini. Sadayana saya ngenali pamangkuman kirim saya. Saya tadi ngiringan khotaman sanu dikenali wajah orang-orang teh kenali. Oh iya. Makin sering ngariung patepung lawung pamrok jongok makin akrab kan terus. Mun urang sering ngariung mana ke sih. Meskipun ada lu lagi gitu. Tapi kan makin akrab makin dekat ya. Tah keakraban, kehangatan, kedekatan itu nanti nah, dari sekarang dengan cara sadaya ahli sisilah oke secara arwah mau kodasa di mana orang ngageletuk maut istilahnya maut nih habis kontrakan hirup pakai raga lah orang mah langsung ada istilah disebut pangesaba para penyambut kesucian jiwa. Makanya lamun aya urang mah aya iwan ngantun ke teh naon ngiring bagja ngiring bingah selamat jalan pulang kepadanya dengan tenang dan senang dijajabkeun ku Guru Agung Pangersabah disambut ku sadaya ahlus sisilah. Al-Fatihah gitu. Kali ulah SMS kita dikirimkan kan ucapan Iwan ya. Dibabuk sih mana. Ngiring bingah. Yang ngiring. Jadi kita tidak ada turut berduka cita orang mau istilah berduka cita. Kemarin kan Pangersabah waktu manakib 2 bulan lalu ya, 3 bulan lalu ya. Ya tentang rumah duka itu. Pangersabah mengikut prihatin kepada keluarga seorang tokoh ulama besar, tokoh intelektual yang Abah meyakini bahwa beliau adalah orang mulia, pasti pulang dengan mulia kepada yang maha mulia, kepada yang maha suci. Jadi kalau ditangisi, eta teh ciri teh apaleun ka mana eta pulang teh. Urang ge sarua lamun urang terlalu lebay menangisi yang pergi ya jadi orang teh sadar kusah orang teh apal kamana ieu teh lamun apal mah bahagia orang lamun teu nyebut alhamdulillah mah ada suami mah di tafsir lain istri meninggal ini alhamdulillah tidak alhamdulillah. Jadi orang sering nama nakiban teh makin akrab, makin hangat, makin dekat, makin anulah dari sekarang sudah dekat ya bergabung. Jadi di mana teh rebutan beli ke dia. Di mana orang mau soprasa mau ngalami macet orang. Ka mana ieu moal? Ngajireut sorangan kata pangarsa anu can ditakin. Kok mau bejeung teu ngamalkeun dikir mah macet. Begitu habis kontrakan bingung di alam antara di Ambarja kali itu tuh bisa balik kalau baik deh itu bisa udang deh kali itu ka mana ieu nu nyambut sabnon dari sekarang tidak ada kontak dengan yang sudah di alam sebelah cik urang mun ke Amerika ayeuna ya aya tiket ke Amerika jeung visana beuleung kali itu cik di bandara begitu di LA atau di Washington pasti cuang-cuang kemana aing mungkin cara sememe berangkat di pesawat ya aing ke Amerika kasar bener deh ya ke Amerika kasar mungkin ke Mekah ya mana ya tiket umroh aja pesawatnya ya hotelnya bisa keluar jung mangkat sorangan pasti di baratnya ulang-ulang terus aduh ya di mana ke orang nyampe ke King Abdul Aziz ka Jeddah urang kudu ka mana ieu pertama kali naik pesawat nu nganterkeun nu mimping
Kira-kira naon di desa panjang di pesawat nah. Bingung aja. Si orang linglung nanya, kita apa gitu. Tah di mana tuh orang lamun urang teh mendapatkan hiji ya. Tidak tahu jalan pulang, tidak tahu siapa yang akan nganterin. Tidak punya tiket pulang, ya pasti orang gogorokan sorangan kata pengesahan. Nu can ditalkin. Meskipun prop. Ya. Pasaran trennya berapa? 100 lantai. Di mana bea kontrakan? Gogoroka ditanya. Kan kieu begitu ninggal teh. Nanya, teu ngadengi kabeh nu bisa ngadengi. Salaki nu dibangga-banggakeun. Pamajikan nu dibanggakeun. Anak nu diagung-agungkeun. Ditanya, "Ieu mama ka mana ya?" Teu bisa ditanya ngan cari naon bercari. Gogorokan sama, teu bisa teh punten teh. Teu usah saha, naudzubillah min dzalik. Ka urang mah moal ngalaman eta, alhamdulillah. Urang mah beas krek udah pindah alam teh seperti pindah ka kieu we, pindah kieu we, brubrai. Cek pangarsa mah brubrai gitu. Mau ngalami kegelapan urang. Mau ngalami poek mongkleng botar rajin mah. Alam sebelah cararang barana. Ka mana teh geus apal. Geus disambut. Tinggal nyebut sah. Abah Anom. Langsung, cep. Dia nih, pas di dia. Mohon. Beri ke mana? Sok milih. Para butan sepangarsa we. Para penyambut kesucian. Ya beri di mana? Mangga bae di dia, di ditu mangga. Suka-suka we. Persis juga gitu pengasah Abah menuju sohbat gitu kita ngajelaskan suasana alam sebelah teh gitu. Nah orang teh keur ngezoom, jangan dikira di samping kiri orang teh sasaha itu dikeun sadaya alisisnya ini nak lempona ulah ku socana iya ku saha ku panaon hate entak kurang latihan hidupkeun panaon hate ngarasakeun hadirna aranjeunana ngarasanakeun kehangatan, rasakeun sentuhanna, rasakeun kacintaan aranjeunna ka urang sadayana. Tah urang ngamalkeun, angkeun ngasukaan anjeunna. Tah pangasah urang keur manakiban teh urang keur ngirim non berkat keur pesta pora di ditu ge. Ngiring taruang ngiring ngaleut. Ngaleutanna beda tuh. Dia mah keripik singkong, bala-bala, donis, mangga. Ya, di kadaharanna cika kieu tapi modern beda nanya. Beda. Jadi orang kikian ayeuna sareng aranjeunna supaya engke di mana orang ngalih ke alam sebelah teh kikian. Moal kikian engke mun teu kikian tia ayeuna. Ieu teh keur engke teh kumaha? Ayeuna tenan urang. Jurang bagja ringan, tenang, senang manakiban teh. Teh dina beres kontrakan deui kesenang we, tenang senang gitu. Jadi orang hiji eta nya, jadi orang teh mengakrabkan diri dengan sadaya ahli siswa dan sadaya awam qodasah. Nah, nu paling penting juga dina manakiban teh dikrus sholihin kan. Urang meneladani sirah atau disebut dengan sejarah biografi Syekh fi hadzal zaman ya. Meskipun nu diaos ku urang mankobah Syekh nu di Baghdad pada dasarnya mah urang teh sedang membaca biografi Syekh fi hadzal zaman yaitu Guru Agung Syekh Muhammad Abdul Ghaus Saiful Mas'ud. Besar harapan atau tujuan mana pembacaan mangkoba orang hadir di manakib mau diaoskeun mangkoba orang Arab gepkeun sadayana supaya akhlak perilaku perangai pikiran perangai sikap perangai ucap guru pangarsa Abah
menjiwai, urang dijiwai, oke menjiwai pangersa abah. Jadi sing aya tapakna manakiban teh. Jadi bisa orang ulah nepi ka manakiban unggal puting, tapi tidak meninggal bekas. Bekas itu apa? Nempel orang menjiwai, oke dijiwai, dijiwaan ku manakib. Dijiwai oleh apa namanya? Keteladanan pangersa abah. Jadi kan manakobah nu kurang dibaca teh sanes sungkul tentang Tuan Syekh anu di Baghdad. Tapi tentang Tuan Syekh pihada riwayat nate kan non dulu waktu pada manakib pusat di Godebag dulu pangersa abah nom memerintahkan Abah Os untuk menggores manakib sedikit, sudah banyak ikhwan pangersa yang disampaikan oleh pangersa abah bahwa bapak-bapak, ibu-ibu semua para ikhwan mankobah yang dibaca pada setiap manakib tidak hanya berlaku kepada Tuan Syekh di Baghdad, tapi Tuan Syekh, tapi juga berlaku untuk Tuan Syekh yang ada di tengah-tengah kita. Gitu, yaitu waktu itu adalah menunjuk kepada apa? Anu urang ge gitu. Jadi manakobah di Aus teh realna di masa Abah Syekh Abdul Qadir terjadi teh. Manakobah yang itu kata pangersa abah kalau membaca manakobah teh tadi dibaca, teh memang kejadiannya seperti itu. Peristiwanya itu persis. Ya. Nah, peristiwa dalam bentuk yang lain di masa sekarang juga terjadi. Gitu. Terjadi juga di masa sekarang. Ya, jadi orang teh sehingga segala macam ingat di Ka'bah aoskeun. Jadi manakib urang teh kade nu bagja teh urang dituduhkeun oleh pangarsa abah ulah jauh teu dijauh-jauhkeun manakib teh teu dijauhkeun ka Abah Anong ka Abah Sepuh ka Bagda ka silsilah 18 urang manakib teh manakib Abah aos di Ka'bah aoskeun dicaketkeun urang micon perilakunya dalam perilaku pribadinya dalam kehidupan rumah tangganya kehidupan sehari-harinya pada kekat manakib teh di sawai anu tos meneladani perangai ucapan perangai sikap guru aku tak urang geus bermanakib eta pandangnya harus akhlak puncak perjalanan manakib teh akhlak urang akhlak guru agung pangarsa. Jadi ini juga sarana pendidikan siga cali kungkul gitu. Padahal ini terjadi sedang melakukan proses ini transformasi internal ya. Memeres nu di jero supaya nu beres di jero keluar mancar wajah, mancar tina ucapan, mancar tina sikap. Gitu. Kemarin kan ziarah ke Wali 10 nya. Wali 10 teh terkenal dengan siapa istilahnya? The Smiling General gitu tah. Eta teh buah dikir eta teh. Anu hatena nu jeroanana, nu batina geus dibersihkeun ku dikirna, ku khatamanana, ku manakiban, ku satsuna, maka terpancar di wajah. Pangheulana teh nu mancar di wajah. Wajah teh apa murah senyum beungeut teh teu bagedud wae samutut siga keur dahar tutut jadi zikirna anu tembus lisan kana hatena selalu murah senyum aya jelema jelema seuri beneran ieu mah ya urang kan sebutna seuri teh mun aya jelema lain keur make senyum saking melimpahnya kimia kebahagiaan dikir teh orang keur memproduksi hormon kebahagiaan la ilaha illallah itu memproduksi
sekaligus menghentikan hormon kortisol. Hormon stres tuh hilang. Gerak dengan gerak teh. Dengan gerakan teh orang keur memproduksi hormon kebahagiaan. Makanya kalau yang dikirnya di atas rata-rata, maka kebahagiaannya itu selain membuncah juga kekal. Gitu. Makanya sok lamun ameng ka ODGJ. tempat mana? Tetirah. Jadi manakib di Jogja aya ihwa ada wakil talqin yang membina berapa orang gitu ini. Nah mereka itu selain memang ada yang salah dengan pikirannya, ya mereka mengamalkan. Jadi di keur manakib itu ya saraseri sorangan kabehan. Ya kalau diperhatikan yang sama. Sering waktu sama pengersa apa sok seri sorangan. Dan kita meyakini pengersa lain ke seri sorangan. Anu nyapa gitu teh. Waalaikumsalam. Di zaman Abah Anu banyak ikhwan tuh yang kayak gitu. Keur seri Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tah nu teu apal mah geus gelo sih eta. Sigana maloba teh hutang eta Waalaikumsalam. So, dia disangana Waalaikumsalam teh refleks kira loba nu nagih ka ieu mah. Ini. Lain ku sabab eta. Udah rata. Pernah ada lagi dikit. Tiba-tiba orang lanjut ke serangan. Ya, pernah enggak? Pernah enggak ngalaman gitu? Jika eno datang ngajak salaman gitu. Dan kita lagi ya. Gitu kan? Nah, itu teh tanda-tanda. Bukan tanda-tanda kegilaan. lain. Jadi orang geus rada tembus tah eta tembus. Senyum. Paling tidak senyum, orang senyum teh bagja oge syukuran masih kene dipaparin kahirupan. Pernah deh orang bagja ku sabab masih kene hidup kene. Pernah urang ngompan sering kali lupanya poho kahirupan teh anugerah. Terus padahal ke isuk di mana orang hudang deui eta teh aya 308.000 orang di muka bumi ini tuh teu hudang deui. Menurut statistik engke isuk-isuk subuh atau apa di mana orang hudang, ketahuilah pada saat itu teh aya saudara 380.000 orang nu teu hudang deui alias jadi dia orang bersyukur tidak termasuk yang jadi pas hudang teh cek pernah gak bangun senyum aya kene seri eta seri eueuh jelema teh gitu seri atur nuhun Gusti hidup kayak kuring mensyukuri masih di usia sok manfaatkeun gitu. Urang kan rasanya jarang ya mensyukuri hidup kene aya semua orang bersyukur teh mun aya nu mere duit aya nu transfer nya anu lah pokona ya berupa tambahan padahal kahirupan teh anugerah terbesar. Nah gitu ya. Jadi syukur kita diberikan petunjuk kepada yang sudah mendapat petunjuk nasabah dengan punya amalan ini gitu ya. Sehingga kita mah tinggal ya hidup hanya untuk menunggu waktu aja, menunggu waktu untuk berpindah dalam kehidupan. Nah, di dunia mah hanya beberapa. Ya paling sekarang masyarakat Indonesia tuh makin kesini makin pendek. Umur usia dunia manusia makin kesini makin pendek. 65 lah, 60. So, kalau di rata-rata ya 60-an lah. Nah, lebih nanti itu bonus.
Ini bonus unggul ya. Nungguan base kontrakan ya gitu. Sakit itu nukapi hadur, dia orang sarlasna istiqomahkan dari guru pengesabah. Ngamankan ngesen ajan amalan para pecinta kesenian. Kami maksud kakarung pengusaha Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.